Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bil amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Sami' ya 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal kasalapan ta'rif hukum akal. Ta'rif hukum akal isbatu amrin li amrin aw nafyu anhu min ghairi tawaqqufin ala takrarin wala waqawabin wala istinadin ila syar'in. Artinya netepkeun hiji perkara kana perkara sejen atawa nurukeun hiji perkara tinu sejen kalawan teu ngadago kana mindeng kapecahna jeung teu ngadago kana ayana anu ngatur tegasna teu nyarate kana pusara. Tah ayeuna ngalinsah kana mertelakeun hukum akal di antara hukum anu tilunya hukum taya hukum syara hukum akal jeung hukum adat sakumaha atas penjelasan ayeuna ngalinsah kana mertelakeun tarik hukum akal. Hukum akal di dieu dipandarikeun hukum syara atos. Nah, terus hukum adat diheulakeun dina pembahasanana. Tur padahal hukum adat itu hukum anu paling lemah di antara hukum anu katilu, tapi dina pembahasanana sabada hukum syara teh tuluy ngabahas hukum adat. Sedangkan hukum akal dipandarikeun. Namun sababna pembahasan hukum akal dina tauhid dia dipandarikeun sabab ari ilmu tauhid eta loba ngagunakeun akal. Nah, jadi anu bakal sangat berperan gitu tanya sangat berperan ya hukum akal. Mata ngajak hukum akal dina pembahasanana dipandarikeun. Tarif hukum akal nyaeta isbatu amrin li amrin aw nafyu anhu min ghairi tawaqqufin ala takrarin wala waqawin wala istinadin ila syar'in. Urang logatan heula isbatu amrin natapkeun hiji perkara li amrin kana perkara sejen aw nafyu atawa ngeureun ieu amrin anu kahiji anhu dina ieu amrin anu kadua min wari tawaqqufin kalawan teu ngadago ala takrorin kana remen bolak-balik remen kapecahna wala waqa'in jeung teu ngadago kana pamernahanna anu merenahkeun tegasna teu ngadago kana ayana anu ngatur waturan syara. Walas dinadi ila syar'in jeung teu nyarade kana syara. Sok bareng heula baca. Hukum akal isbatu amrin li amrin hartosna netepkeun hiji perkara kana perkara sejen eusian amrin anu kahiji contoh amrin anu kahiji sapertikeun sifat kawasa
sifat kawasa li amrin, jadi netepkeun isbatu amrin, netepkeun sifat kawasa li amrin, ta amrin anu kadua Allah. Jadi netepkeun sifat kawasa di Allah, netepkeun sifat kersa di Allah. Di antara contoh ya, netepkeun sifat ilmu di Allah, netepkeun sifat hayat, sifat hirup di Allah. Awana piu ambu atawa ngeuwekeun hiji perkara tina perkara anu sejen. Amrin anu kahiji sapertikeun sifat apes, amrin anu kadua Allah. Jadi nafiu ambu di dieu ngeuwekeun sifat apes di Allah, ngeuwekeun sifat maut di Allah, ya, ngeuwekeun sifat bodoh di Allah, ngeuwekeun sifat pireu pego di Allah, dieuwekeun di Allah. Eta tarik hukum akalnya netepkeun hiji perkara kana perkara sejen atawa ngeuwekeun hiji perkara tina perkara sejen sarta min ghairi tawaqqufin ala takrorin wala waqawatin wala istinadin ila syar'i. Dina ngaisbatkeun jeung dina ngarapikeunana, dina netepkeun jeung dina ngeuwekeunana, dina hadieu seperti contoh dina netepkeun kawasa ka Allah jeung dina ngeuwekeun kawasa jeung dina ngeuwekeun apes, dina netepkeun kawasa ka Allah jeung dina ngeuwekeun apes ti Allah, dina netepkeun jeung dina ngeuwekeunana teh min ghairi tawaqqufin ala takrorin, henteu ngadago kana ayana kudu remen kapecakna. Tak kitu ari dina hukum akamah teu ngadago kana kudu remen kapecakna, beda jeung hukum adat. Nah, kalau dia ngabedaan kana hukum adat min ghairi tawaqqufin ala takrorin. Ari hukum adat mah netepkeun anu ditetepkeun ku hukum adat teh dasarna ku beda remen kapecakna. Netepkeun hukum lada kana cabe sabab remen kapecakna, tiap-tiap dahar cabe osok lada. Netepkeun amis kana gula sabab remen kapecakna, tiap-tiap kadahar gula osok amis. Eta hukum adat. Ari hukum agama lain lagi, beda deui jeung hukum adat. Ieu mah ari ketetapan hukum agama lain ku beda remen kapecakna. Sapertikeun netepkeun kawasa ka Gusti Allah lain ku beda dina netepkeun eta teh lain ku beda remen kapecakna. Henteu beda kieu nya, tiap-tiap Allah ngadamel sesuatu hiji makhluk pasti Allah kawasakeun. Tiap-tiap Allah ngadamel anu di naon teh anu direncanakeun ku Allah pada dipidamelna pasti Allah kawasakeun. Tah, dasarna pangna netepkeun kawasa ka Allah teh lain dina ku beda remen kapecakna. Atuh kaluar hukum adat ketetapanna ku beda remen kapecakna. Nah, hukum agama dengan dago karena remen kapecakna. Saterusna wala waqawatin wala istinadin ila syar'in. Nah, jeung deui henteu ngadago kana ayana anu ngatur, teu ngadago kana ayana pamernahan anu ternahkeun. Tegasna henteu ngadago kana ayana anu ngatur, henteu nyarande kana hukum syara'. Nah, beda deui jeung hukum syara'. Ada hukum syara' mah memang dina awalna mah akur jeung di dieu nya dina definisi hukum syara' geura tinggalnya anu atos isbatul amrin li amrin aw nafihu anhu. Dina hukum syara' kitu nya awalna mah netepkeun hiji perkara kana perkara sejen atawa ngeuwekeun hiji perkara tina perkara sejen. Nah, tapi ari dina syara' mah dina ngaisbatkeun dina nganapikeunana teh, dina netepkeun jeung dina ngeuwekeunana teh sabab naon hukum syara' mah ngadago kana aturan di Gusti Allah jeung Rasulna. Tah,
dina netepkeun jeung ngeuweuhkeunana eta ditangguhkeun kana ayana penetapan ti Allah jeung ti Rasulna, seperti netepkeun wajib kana salat, netepkeun sunat kana puasa nyeun Kemis, ngeuweuhkeun haram tina salat. Nah dina netepkeun jeung ngeuweuhkeunana teh ngadago kana atawa ditangguhkeun kana ayana penetapan ti Allah jeung ti Rasul. Nah ari ieu mah hukum akal dina netepkeun jeung dina ngeuweuhkeunana teh henteu ditangguhkeun kana ayana penetapan ti Allah jeung ti Kanjeng Rasul. Hukum akal mah teh kitu. Nah malahan ieu anu ditetepkeun ku hukum akal mah kejadian-kejadian atau problem samemeh Rasul diangkat, samemeh ayana Rasul, bahkan samemeh ayana Kanjeng Nabi Adam, malahan samemeh alam diciptakeun. Nah jadi naon anu ditetepkeun ku hukum akal mah segala rupa kejadian, segala rupa problem samemeh alam semesta diciptakeun oge geus ditetepkeun ku hukum akal. Itu tanu mata ari ketetapan hukum akal mah teu ngadago kana ayeuna ketetapan aya atawa aturan hukum syara ti Allah jeung ti Rasulna, teu ngadago kana kasawuran Allah jeung Rasulna ketetapan akal mah. Dan naon anu ditetepkeun ku akal mah ya, anu ditetepkeun ku akal mah sagala kejadian ti samemeh alam semesta diciptakeun oge geus ditetepkeun ku akal. Contoh seperti engke dina bahasan dina sifat kudrat, dina sifat iradat, dina ta'alluq maratibna ke bakal aya dibahas. Ta'alluq maratib, ta'alluq fase tingkatan sifat kudrat jeung iradat. Ta'alluq sifat kudrat aya kana naon? Naon? Kana anu kahiji ta'alluq maratibna coba. Suluhi qadim. Suluhi qadim. Jadi aya pimampun Allah kana ngadamal sakabeh makhluk. Ta eta geus ditetepkeun ku hukum akal. Sanajan akal anu netepkeunana mah ayeuna ieu da manusia ayeuna ge teh dieu. Tapi akal manusia netepkeun kana kejadian samemeh alam diciptakeun. Sabnya san aya naon-naon ieu. San aya alam, san aya sarupa-rupa acan. Ieu kaja ieu masih kena ung awang-awang lolowong san aya hawaan. Ya, lolowong kae can aya hawa acan. Allah can ngadamal hawa. Malah lolowong oge can aya. Allah can ngadamal lolowong, can ngadamal padat, can ngadamal lawan. Da Allah can nyiptakeun sarupa ge makhluk. Nah, dina eta disebut naon teh qadim, eta qadimnya Allah can nyiptakeun sahiji makhluk oge can aya nu diciptakeun ku Gusti Allah. Nah tidinya ke ari Allah dina qadim eta nya keur can ngadamal makhluk ari Allah kawasa atawa henteu. Ieu banyak Allah kasipatan ku sifat kudrat atawa henteu, kasipatan ku sifat kawasa atawa henteu. Dimulai pertanyaan gitu kan. Nah jawabna tetap Allah kawasa, tetap Allah kasipatan ku sifat kudrat. Sanajan can aya anu dikudratkeunana, can nyasar kana naon-naon sifat kudrat Allah da aya anu disasarna can aya makhlukna. Tetap Allah kasipatan ku sifat kudrat. Ke kana naon atuh nyasarna sifat kudrat? Nyasar teh ta'alluq kana naon atuh ta'alluqna sifat kudrat? Nya kana suluhi qadim. Artina suluhi qadim teh Allah aya daya mampu ti qadim keneh kursan nyiptakeun hiji makhluk acan. Allah aya daya mampu pikeun nyiptakeun ngan acan. Ku ayana can aya alam lain berarti Allah
untuk kasifatan ku sifat kudrat beda saya yang dikudrat kenana karena naon aku nyasar karena sifat kudrat ya karena semuanya qadim Allah aya daya mampu itu berarti ku ayana ciptakeun hiji perkara Allah teu mampu contoh seperti kan kieu upamana Hasan seorang Hasan Kiai Haji Profesor Dr. Hasan Insinyur Hasan nah eta detailnya insinyur ya STMT nya sarjana teknik master teknik insinyur mampu menciptakan pesawat namanya mampu menciptakan pesawat jeung kapal udara tapi acan aya izin acan aya perizinanana jadi acan jadi eta Hasan acan ngabuktikeun kabisana can ngabuahkeun kabisana nah ku ayana Hasan can ngabuktikeun kabisana acan ngabuktikeun kudratna lain berarti Allah lain berarti Hasan teu bisaeun gitu tanya lain berarti Hasan teu bisaeun Hasan bisaeun ngan acan we tah kitu di Allah nya ti qadim keneh nalika nya Allah can nyiptakeun makhluk lain berarti Allah can kasifatan kudrat geus kasifatan da sifat kudrat teh qadim awas sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi ta'ala seluruh sifat Allah sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi ta'ala sifat anu qadim teu aya mimitina tegasna henteu kapeulang ku heula sarta qaimatun bidzatihi ta'ala aya dina zat Allah ngancik dina zat Allah taala tah jadi tos kembali ke bahasan pokok nah jadi hukum akal mah ketetapan hukum akal henteu ngadago kana ayana anu ngatur teu ngadago kana ayana ketetapan ti Allah jeung ti Rasulna teu ngadago kana eta sabab hukum akal mah nya ti samemeh Rasul diciptakeun bahkan samemeh diciptakeun alam semesta saniptakeun naon-naon hukum akal geus menjangkau gitu tanya karena problem karena segala permasalahan naon samemeh anu aya dina samemeh Allah nyiptakeun alam semesta tadi pan Rasulullah can diangkatnya Allah can lamun iman ka Allah ngadago kana katerangan Al-Qur'an sedangkan ari iman kan Al-Quran ngadago karena iman ka Allah maka itu jadi muter mau bisa mau mungkin kusabab itu ketetapan ayana Allah kudu dibeunangkeun ku akal supaya manusia percaya supaya manusia percaya karena Al-Quran sebab percaya karena isi Quran bisa digunakan dipakai dalil karena ayana Allah. Kianya ya ari iman ka Allah teh henteu ngadago henteu ditangguhkeun karena ayana ketetapan Al-Qur'an ketetapan ti Allah jeung ti Rasul nah teu ditangguhkeun kana eta sabab kieu lamun iman ka Allah ngadago kana keterangan Al-Qur'an ketetapan ti Allah jeung ti Rasulna sedangkan ari iman kana Al-Quran ngadago kana iman ka Gusti Allah eta jadi dahor sekali dengar ya pikiran lamun iman ka Allah ngadago kana keterangan Al-Quran sedangkan iman kana Al-Quran ngadago kana iman ka Allah soalnya orang mau percaya kana Al-Quran lamun tu percaya ka ayat ka Allah ya lamun tu percaya ka Allah moal percaya kan Al-Quran
orang boro-boro kana Al-Qur'an ka Allahna atuh teu percaya. Iman ka anak kana Al-Qur'an ditangguhkeun kana ayana iman ka Gusti Allah. Sok keranya gitu nah ayeuna kieu lamun iman ka Allah ditangguhkeun kana iman kana Al-Qur'an, sedangkeun iman kana Al-Qur'an ditangguhkeun kana iman ka Gusti Allah. Lamun kitu eta daur. Seperti kieu we nya ya, sapertikeun kieu we nya. Umpamana aya seorang pemuda miharepkan hiji awewe kaji pamudi nya. Jol datang ka jenisna nya ka eta awewe kumaha kersa ka aa teu. Langsung we lah langsungnya tok moal to the point. Kumaha kersa teu ka aa. Tah kumaha jawabanana cek jenisna teh lah abdi mah kumaha pun bapak we gitu tanya. Teu langkung kumaha pun bapak we lah. Mangga we sumping ka pun bapak. Itu tanya. Oh gitunya. Maka atuh jol datang ka bapana jantan. Sumping ka bapana, Pak. Abdi teh ieu mohon mamanawian kalaresan tuang putra masih keneh lowongan acan aya nu nyangking. Abdi miharep ka tuang putra. Kinten-kinten kumaha jawaban cek bapana? Ari cek bapana teh lah kumaha si nyaina wae lah. Kumaha si nyaina wae. Cek si nyaina kumaha bapak, cek bapak kumaha si nyaina. Eta teh daur. Ya, daur. Moal aya lungtungna lamun kitu. Datang deui ka si nyaina kumaha bapak, datang ka bapana kumaha si nyaina. Ayo we kitu. Ya, moal aya lungtungna eta nya. Eta mah alasan pikeun mundur bedol we lah tong hareupeun eta dunia kita sebesar daun kelornya. Lain eta mah aya awe teh loba lah. Ieu alasan gitu. Ya kieu. Lamun urang rek iman ka Allah ngadago kana ketetapan tina Al-Qur'an. Sedangkan iman kana Al-Qur'an ngadago kana percayana ka Gusti Allah. Nah lamun kitu eta jadi daur. Moal bisa nya. Nah ku sabab kitu ketetapan ayana Allah kudu dibeunangkeun ku akal. Ketetapan kana ayana Allah artina urang ngayakinkeun kana ayana Allah eta kudu dibeunangkeun ku naon? Ku akal supaya manusia bisa percaya kana ayana Al-Qur'an. Kebanyakan orang rek iman ka Gusti naon? Urang naon teh kudu iman ka Allah heula. Pan kudu iman ka Allah heula, dalam iman ka Allah mah iman kana Al-Qur'an oge nya. Nah, ayeuna iman ka Allah ulah ngadago kana ketetapan kana Al-Qur'an. Tapi iman ka Allah eta kudu diweunangkeun ku akal ku hasil akli, dalil akli kudu diweunangkeun ku beweunangan akal. Supaya lamun geus iman ka Allah, percaya ka Allah, mungkin ka dieu bakal percaya kana Al-Qur'an. Itu tah. Sebab percaya karena si Al-Qur'an bisa digunakan dipakai dalil karena ayatna Gusti Allah. Mangkena ari geus percaya mah kana Al-Qur'an anu samemehna urang iman heula ka Allah nya. Iman heula ka Allah geus iman ka Allah tuluy iman kana Al-Qur'an percaya kana Al-Qur'an tah geus percaya mah kana Al-Qur'an dina Al-Qur'an loba dalil-dalil nakli. Dalil kana ayatna Allah, dalil kana ayat Allah kawasa, Allah irodat, Allah kesifat-sifat ilmu, hayat sama pasor kalam itu ayat dalil naklina anu tertuang tersurat dan tersirat dina Al-Qur'an.
lamun geus percaya maka Allah pasti kan Al-Qur'an bakal percaya, pasti bakal percaya karena naon anu disaurkeun ku Al-Qur'an. Allah deui nya. Mata oge jeung hate geura kabandunganana dijiwai. Di salah sasaran dari tuna teh. Nah, itu tanya anyarna manusia nu manggihkeun teu nuduhkeun kana anyarna Allah nu dipanggihkeun. Kitu tanya, cek tadi kapan nanya? Urang manggihkeun kana ayana Allah, hate urang ngayakinkeun kana ayana Allah. Kitu tanya, kapan tadi urang ngayakinkeun kana ayana Allah teh? Jadi kudu tina kayakinan hate kudu dipanggihkeun ku hate ku dalil akli heula. Sama meh dalil nakli, sama meh ngagunakeun dalil akli heula. Maka dina kitab Tijan Ad-Daruri kalangan Syekh Ibrahim Al-Bajuri dina sifat nafsiyah jeung salabiyah eta henteu waka ngagunakeun dalil nakli sok dina Tijan geuranya. Dina kitab Tijan Ad-Daruri henteu waka ngagunakeun dalil nakli, dalil akli heula, sok sing yakin heula. Yakinkeun heula kana ayana Allah. Yen Allah teh aya, yen Allah teh teu aya mimitina, yen Allah teh teu aya tungtunga, yen Allah teh beda jeung sakabeh makhluk. Ya. Yen Allah teh wahdaniyat teu pinggilangan. Kitu nya. Nah, eta kabeh ngagunakeun dalil akli gitu. Jadi akal heula sok gunakeun akal. Nah, sampai senang ngagunakeun akal, saya akal orang bisa menemukan kana ayana Gusti Allah. Sampai akal orang menemukan kana ayana Allah, otomatis bakal percaya kana Al-Qur'an. Gitu. Nah, ku ayana tapi orang akal orang bisa menemukan kana ayana Allah teh ayeuna. Oh, samemeh naon kumanya ayeuna urang ngayakinkeun kana ayana Allah teh pamananya dina tahun 1000 dina tahun 2000-an lah pamananya dina tahun 2000-an ngayakinkeun akal urang manggihkeun kana ayana Allah teh dina tahun 2000-an. Nah ku ayana akal urang kakara manggihkeun kana ayana Allah teh dina tahun 2000-an lain berarti Allah ayana dina tahun 2000-an lain. Ya, Allah mah qadim teu aya mimiti. Nah, teu kapilan kun teu aya heula. Kartas insyaallah. Kitu ngan kapanggihna ku akal ayeuna ieu. Kitu kahartina ku akal ayeuna ieu. Medal contoh sapertikeun umpamananya 10 kali 10 eusinana teh sabaraha? 100. Tah urang can ngerti, urang keur budak keneh mah keur can sakola. Atau karek koki kelas 1 kelas 2 acan ngerti yen 10 kali 10 teh eusina sabaraha 100 can ngerti ku aya urang can ngerti kana eusina 10 kali 10 eusina 100 lain berarti 10 kali 10 lain 100 eusina tetep tiba heula oge 10 kali 10 teh sabaraha 100 ngan urang kahartina ku akal urang karek ayeuna ieu kartos gitu nah anyarna manusia nu manggihkeun nuduhkeun kana percaya eusina Al-Qur'an digunakeun dipake dalil kana ayana Allah. Anyarna manusia nu manggihkeun teu nuduhkeun kana anyarna Gusti Allah anu dipanggihkeunana. Wujudna Allah mah pangkodim teu aya mitina ngan kapanggihna ku akal urang karek ayeuna. Terus posisi hukum syara. Posisi hukum syara ikut sensor karena hukum akal. Sadar kalau yang menggunakan hukum akal tanpa sensor dia screening dengan hukum syara. Akalnya bakal anggaran jadi pula sifat atau kebarian.
perli atau baca perli teka hati yang terasal akal lamun sunda saudarna lemen Allah luhur lemen jarman-jarman eta hati berkesan di lemen Allah popolo mana nagaraya dua lemen Allah loba luhur jarman-jarman sedangkan Allah menolak beda di sakabungan kalaya digunakan kuaya lam yakun lahu kufuwan ahad tetaya anu nyarupaan ka Allah saurang oge laisa kamislihi syai'un tetaya di perkara anu nyarupaan ka Allah dina masalah contoh ayat tadi disebut ayat mutasabihat. Para ulama kabagi dua pendapat. Di ulama salaf atau generasi nenek tahun 500-an 500 bulan. Maka tuker dengan hati ayat tadi maknanya sisa atau bagi Allah. Bagi contoh belajar fakta-fakta hukum ayat tadi. Memasarkan ayat wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ayat mencerahkan mengetahuinya kepada Allah. Dua Aisyah dua masalah tahun generasi sahabat tahun 500 sekian. Ngapa Aisyah atawatnya karena mana kita hati berupakan tumasar karena ayat wa anjalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Jeung kami geus nurunkeun Al-Qur'an ka Nabi Muhammad supaya anjeun menjelaskan kepada manusia karena perkara anu diturunkeun pikeun maranehna jeung supaya maranehna malikir. Atur antara ulama salaf sareng khalaf untuk bentrok dina hati tauhidna sabab buanana miara faktor-faktor akidah. Posisi hukum syara bikin sensor karena hukum akal. Sabab kaluwihan ngagunakeun hukum akal tanpa sensor jeung screening tina hukum syara, akalna bakal ador-adoran jadi pula sifat atawa jabariyah. Tapi hukum akal bisa dipakai taksis atawa bayan kana ayat atawa hadis anu maknana irrasional. Nah, ayeuna kieu timbul pertanyaan. Peda ceuk tadi nya iman ka Allah teh kudu dipanggihkeun ku naon? Ku akal. Kudu dipanggihkeun ku akal. Sabab nah lamun geus iman ka Allah mungkin bakal iman kana Al-Qur'an. Ade Allah deui nya ngajawab teh. Jadi karena panggikeun ku akal heula. Nah, sok sanajan akal sigana akal leuwih berperan. Tidak tinimang syarat sigaan begitu. Lain berarti akal leuwih berperan tinimang hukum syara, tinimang dawuh Allah jeung Rasulna. Lain gitu, lain berarti gitu. Tapi ieu mah dina pada heula padeurianana. Ya, sama meh urang netepkeun dalilna asli. Tah, dak manu digunakeun teh dalil akli heula. Sabab moal percaya kana dalil nakli oke lamun henteu acan mangikeun ayana Allah nya mangikeun kana ayana Allah teh pan kunaon ku akal. Oke, lamun kitu berarti kumaha eta posisi hukum syara siga anu kasisikeun wah henteu berarti hukum syara kasisikeun. Naon atuh posisi hukum syara pikeun sensor kana hukum akal. Posisi hukum syara pikeun nyensor kana hukum akal. Diapingnya bisi naon lamun kaleuwihan ngagunakeun hukum akal tanpa ayana sensor jeung screening tina hukum syara maka
akalna bakal adoran jadi pula sifat atau jawaria. Terlalu ngagunakeun akal. Tadi kalau gitu. Terlalu ngagunakeun akal. Lamun bae akalna secara bebas berpikir, akal kurang secara bebas berpikir tanpa ayana screening, tanpa ayana sensor hukum syara, tanpa ayana sensor ngantosan dawuhan Allah jeung Rasulna, ari akal urang terbatas. Akal urang terbatas. Jadi ulah ngaleuweuhan Allah. Ulah sok ngaleuweuhan Gusti Allah. Da akal urang mah terbatas. Kadang-kadang aya nu teu kaharti ku akal, ngan sara kudu kieu, teu kaharti ku akal, sok sanajan akal urang teu ngartieun, lamun sara netepkeun kitu, kudu kitu. Ulah ngaleuweuhan akal, we. Akal urang ulah ngaleuweuhan sara. Contoh seperti kieu, nya. Hiji waktu di zaman Hamka. Profesor Dr. Hamka Haji Muhammad Karim Amarullah, ya, Profesor Dr. Hamka di Naros, ayah salah seorang mahasiswa naros ke Hamka. Cek eta mahasiswa, ya, saya mau bertanya, kenapa kalau kita udah berwudu, kita punya wudu, kemudian setelah punya wudu kentut. Keluarnya kentut dari dubur, kenapa yang dibasuh itu muka, tangan dan seluruh anggota wudu, tidak membasuh naon dubur gitu. Ari hitut biji lakina dubur, ari anu dikumbah lain dubur, mah beungeut leungeut gitu anggota wudu. Nah, kumaha jawaban Hamka? Coba sampai dek sini. Nah, nyamperkeun ka Hamka tah, sageusna deukeut ka Hamka, ditinsak indung sukuna, ditinsak sekaligus nya. Kapanan eta si mahasiswa teh nya ditinsak panjeurep, sakit. Gitu tanya. Nah, coba kenapa yang saya ijak itu ujung kaki, tapi yang berbunyi di mulut? Gitu tah. Ari anu ditinsak indung suku, ari anu nyebut nyeri di naon dina bibir tuh, padahal sok atuh indung suku anu ngucapkeun auna gitu tah. Nah gitu mah. Nah coba ngerti enggak? Oh iya ngerti. Kakak ngerti geus kitu mah, tanya kitu deui ieu. Nah gerasa kemarinnya posisi hukum syara pikeun nyensorkan hukum akal, sabab kalebihan ngagunakeun hukum akal tanpa sensor jeung screening tina hukum syara, akalna bakal ador-adoran jadi pula sifatnya disensor hukum akal. Lamun hukum akal teu disensor ku hukum syara, eta akal bakal ador-adoran, wah berpendapat kieu tungtungna eta akal bakal wani nyalakeun Al-Qur'an. Bakal wani nyalakeun Al-Qur'an. Tungtungna muncul bae aya pendeta naon geuningan anu nyebutkeun 300 ayat Al-Qur'an kudu dicoret cenanya. Jangan dipakai. Aya anu macam-macam lah ayeuna. Pro non lah saha geuningan Saifuddin asal naon ngaranna Saifuddin. Eta si Udin ngomong kitu nya. Tuh, eta gara-gara naon? Terlalu menggunakan akal. Sehingga aya loba anu nyebutkeun Al-Qur'an sudah tidak relevan lagi dengan zaman. Ya, jadi Al-Qur'an mah zaman onta baheula aya mah geus di zaman nuklir. Aya mah geus di zaman pesawat, zaman Apollo geus teu cocok Al-Qur'an dikenakeun di zaman kiwari mah. Gara-gara naon? Terlalu ngagunakeun hukum akal tanpa di screening, disensor hukum syara. Nah, tapi baik kalau senajan teu kaharti ku akal, lamun cek kalau kitu takwil, lamun cek kalau kitu laksanakeun.
nya cek akal mah ari salat subuh anu kerjag-jag keneh ngan ukur 2 rakaat ukur jag-jag mumujuna jag-jag san aya kacape salat subuh ngan ukur 2 rakaat ari salat duhur salat asar keur mumujuna cape ngalungsar nah 4 rakaat duhur 4 rakaat asar 4 rakaat kapanan lamun cek akal mah nah ayo kita pokona mah mun cek alok itu laksanakeun tah kitu eta hukum aya hukum anu ta'abudiyun ya ayat ta'abudiyun mah eta anu bisa dimengerti ku akal ari ta'abudiyun mah rek ngarti lamun ceuk sara kitu laksanakeun sanajan teu ngarti ku akal sabab akal urang terbatas tapi hukum akal bisa ditahsis atau bayan karena ayat atau hadis anu maknana irasional. Nah, tapi sok sanajan hukum akal kudu tunduk karena hukum syara. Tapi hukum akal bisa dipakai tahsis atau bisa dipakai bayan. Hukum akal bisa dipakai penjelasan karena ayat atau karena hadis anu maknana irasional. Nah, bisi ayat Al-Qur'an anu cek sepintas mah dipikir-pikir ku pikiran anu sepintas asa teu kaharti irasional tah eta kudu ditahsis ku hukum akal. Contoh ya. Seperti berdasarkan dakwaan Allah fatabiru ya ulil absar kudu nyieun contoh wahai jalma-jalma araden kabeh kudu nyieun contoh anu baroga panempo anu baroga akal pikiran sok kudu nyieun irtibat tah dasarna eta hukum akal bisa tahsis kana hukum syara. Contoh ya sapertikeun jual ayat-ayat yadullahi fawqa aydihim surat Al-Fatah ayat 10 yadullahi ari yad Allah fawqa aydihim eta dina salureun leungeun makhluk. Nah kecapiatun teh hartina naon tangan yadun tangan. Nah di dieu aya bahasa yadullahi lamun bae eta secara letterlek teu kaharti jeung teu kaasup akal lamun Sundana saujratna lamun dihartian ku harti saujrat na Sunda saujat saujrat na tina kecap yadullahi berarti tangan Allah. Sebanyak berarti tangan Allah. Yadullahi fawqa aydihim jadi hartina teh tangan Allah aya dina luhureun leungeunna jama-jama. Lamun kitu yadu di dieu di hartian ku harti secara letterlekna hartiyat. Nah maka bakal kitu tah bakal ngabogaan harti atau memberikan kesan nomor kahiji tangan Allah kokodamangan ngagap gegarayaman di luhureun leungeun manusia kokodamangan eta tangan Allah pokona mah dina luhureun leungeun manusia. Kadua tangan Allah loba di luhureun jama-jama loba di dinya aya tangan Allah nya di dieu aya tangan akang di dieu aya tangan Allah aya tangan Hasan aya tangan Jenal aya tangan Allah dina luhureun masing-masing tangan manusia. Nah kapanan lamun kitu irasional etanya tidak masuk di akal tidak mengerti Nah maka sedangkan Allah mukhalafah Allah
Allah beda jeung sakabeh makhluk. Allah beda jeung sakabeh makhluk. Kedina sifat-sifat Allah aya mukhalafatul lil hawaditsi. Allah beda jeung makhluk. Allah silih bedaan. Mukhalafah bimana musyarakah. Jadi aya musyarakatul fi'li bainal isnain. Jadi masing-masing ngabedaan. Allah beda jeung makhluk, makhluk beda jeung Allah, Allah ngabedaan kana makhluk, makhluk beda ngabedaan ka Allah. Teu aya titik sama. Hiji titik anu leutik oge persamaan antara makhluk jeung Gusti Allah. Ya. Berdasarkan ayat dina surat Al-Ikhlas, lam yakul lahu kufuwan ahad. Teu aya nyarupan nyarupan ka Allah, saurang oge teu aya nyarupan ka Allah. Jeung ayat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Teu aya hiji perkara oge anu nyarupan ka Gusti Allah. Ayeuna lamun yadullahi fawqa aydihim, ayat kata yadullahi diartian secara letterlekna eta artinya ya artian berarti tangan Allah di salureun tangan manusia. Berarti lamun kitu kamanakeun ayat lam yakul lahu kufuwan ahad, dicoret ayat laisa kamitslihi syai'un lamun kitu nya. Nah, maka dina masalah contoh ayat tadi yang disebut tadinya eta ayat disebutna ayat mutasyabihat. Dina ayat tadi yadullahi fawqa aydihim, eta ayat mutasyabihat saliru dina maknana, ya saliru dina maknana. Nah, kumaha tah cara orang menanggapi terhadap ayat mutasyabihat eta? Maka para ulama kabagi kana dua pendapat mengenai ayat mutasyabihat seperti yadullahi fawqa aydihim. Para ulama terbagi kana dua pendapat, diihtilafkeun antara ulama salaf jeung ulama khalaf. Lamun nuhutkeun ulama salaf, ya aya disebut ulama salaf, ulama khalaf. Ada ulama salaf mah nyaeta generasi para ulama-ulama anu aya dina samemeh tahun 500 Hijriah. Samemeh tahun 500 Hijriah, tah ulama-ulama anu dina generasi eta memeh tahun 500 Hijriah ngaranna eta ulama salaf. Ada ulama khalaf mah para ulama anu sabada 500 tahun Hijriah. Eta disebut ulama khalaf. Nah, ayeuna ngeunaan ayat mutasyabihat, ayat perbedaan pendapat antara ulama salaf jeung ulama khalaf. Lamun mutkeun ulama salaf, ari ulama salaf mah ngabekukeun kana eta ayat mutasyabihat seperti yadullahi fawqa aydihim maknana dibekukeun. Jadi dibekukeun teh teu mere harti kana ayat anu tadi, teu mere harti, teu wantuneun ngamaknaan yadullahi fawqa aydihim, teu wantuneun ngamaknaan kecapian. Jadi maknana teh disanggakeun bae ka Gusti Allah. Bari tetep ngajaga fakta-fakta hukum akal anu tadi. Kitu tah disanggakeun Allah, jadi teu wantun ngamanaan yadun dina kecapian Allah. Jadi kieu yadullahi ariyat Allah. Teu wantuneun ngamanaan nah yadun teh tangan atau yadun teh kakawasaan, bisi salah langkung ihtiyat, langkung hati-hati. Entos bae yadullahi ari tangan Allah. Kitu we nya. Ulama salaf ieu bangna ulama salaf dina ngamanaan ayat mutasyabihat ieu takwid ka Allah, takwid ka Allah. Nah, berdasarkan ayat wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, surat Ali Imran ayat 7. Artosna teu aya anu terangeun kana takwilan ayat mutasyabihat angin Allah.
teu aya nu terangeun kana tawilan ayat mutasyabihat angin Allah sok manusia mana bae oge moal aya nu apaleun kana tawilan ayat mutasyabihat seperti yadullahi aya anu apaleun naon tawilanna eta kecapian teu nu apaleun mata sangakeun ka Allah terus bae lah yadullahi yad Allah tak kitu nya eta dasarna. Nah eta pikeun ulama naon tentang kasauran ulama salaf. Nomor kedua pendapat ulama khalaf. Ulama anu aya di generasi tahun 500 kadieu sabadana tahun 500 Hijriah. Nah, ari ulama khalaf mah ngaabolisir atawa nyalurkeun kana makna anu kaharti ku hukum akal. Jadi kecapiadun dina kecapiadullah makna teh disalurkeun kana makna anu henteu bertentangan jeung hukum akal. Jadi ulama khalafah wantuneun ngamaknaan ayat mutasyabihat tapi eta ayat mutasyabihat teh dimaknaan ku makna anu henteu bertentangan jeung hukum akal. Seperti kecapiadullahi tadi. Ya, eta yadu didinya di manaan ngan maknana kumaha anu teu bertentangan jeung hukum akal nya seperti kumaha seperti ke lapad yadullah yad dirinya diartian ku tangan. Jadi yadullah ari tangan Allah lamun diartian ku tangan Allah bertentangan jeung hukum akal. Allah aya leungeunna irrasional teu kahati ku akal. Tah maka eta kecapiadullah yadna teh diartian ku harti anu teu bertentangan jeung hukum akal jadinya ngamanna teh yadullahi teh kakawasaan Allah. Kakawasaan Allah tanya tapi memang gitu jeung hukum akal Allah kasifatan ke sifat kudrat Allah kawasa. Namun cenah dasarna ulama khalafah wani ngamanaan disalurkeun maknana kana anu teu bertentangan jeung hukum akal. Ayat dasarna dawan Allah dina surat An-Nahl ayat 44 dawan Allah wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Saur Allah jeung kami nurunkeun ka anjeun Muhammad kana Al-Qur'an adzikra. Kami nurunkeun Quran ka anjeun Muhammad. Nah, litubayyana linnas supaya anjeun ngajelaskeun ka manusia-manusia. Naon makna anu terkandung dina Al-Qur'an eta sok jelaskeun ku anjeun ka manusia-manusia. Litubayyana linnas manusia lain naon anu diturunkeun ka manusia-manusia nya Al-Qur'an sok jelaskeun ka manusia walallah yatafakkarun supaya manehna manusia-manusia berpikir. Nah, ayeuna kieu ulama khalaf ngabogaan pendapat oh berarti yadullahi atawa jeung ayat-ayat musajina sakur ayat mutasyabihat anu dina manana aya saliru berarti eta ayat mutasyabihat kudu dimanaan nya ngan lamun dimanaan kumanaan oleh terlekna eta ayat pan pertentangan teh jeung jeung hukum akal nya dimanaan kumaha disalurkeun kana mana anu teu bertentangan jeung hukum akal nya yadullah teh artina kakawasaan Allah kartas eta. Jadi Al-Qur'an teh perlu dijelaskeun. Lamun aya mana Al-Qur'an anu kurang jelas sok jelaskeun. Nya aya mana anu kurang jelas dijelaskeun nya amun aya ayat mutasyabihat nya dijelaskeun. Ta eta dasarna wa anzalna ilaika dzikra litubayyana linnas. Atawa bisa dipakai dasarna ayat anu tadi keneh. Surat Ali Imran ayat 7. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Pun cek tadi ulama naon? Cek ulama salaf mah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Pun didinya pun sagede kalapa. Nah, jadi teu aya anu apaleun kana tawilan ayat mutasyabihat angin Allah pun
Jadi salian di Allah teu aya anu apaleun kana ayat mutasyabihat itu ulama naon? Ulama salaf. Lamun ulama salaf mah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Koma. Lain pun tapi koma sok koma sakade arif. Nah, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah koma tuluy warasikhuna fil ilmi kaifa yasha. Tuluy nanti kitu tanya. Jadi aya anu apaleun kana ayat mutasyabihat angin Allah jeung jama-jama anu tumancep dina ilmuna anu tabahur dina ilmuna anu jembar dina ilmuna. Jadi aya salian ti Allah ge anu apaleun kana makna ayat mutasyabihat nyata jama anu rasikhuna fil ilmi. Tak gitu. Jadi gara-gara salah nenden koma jeung pun jadi beda makna. Jadi beda arti. Seperti di bahasa Sunda we aya gerengannya di bahasa Sunda. Aya kecap kuring naik kana susukan. Jut kuring turun. Nah. Kuring naik kana susukan. Ben. Jut kuring turun. Tak gitu. Jadi naik kana susukan. Jut bae kuring turun beda deui teu nyambung jeung anu tadi. Tapi lamun bae anu tadi henteu pun mah koma atuh atawa atuh aya koma-komaasan. Jadi beda arti. Jadi kumaha? Kuring naik kana susu. Koma nya. Kuring naik kana susu. Koma. Kanjut kuring turun. Jadi beda arti. Ayo ge antara ulama salaf jeung ulama khalaf, ari ulama salaf mah kuring naik kana susukan, peun jut kuring turun. Nah, ari ulama khalaf mah kuring naik kana susukan jut kuring turun. Jadi beda arti antara beda makna antara ulama khalaf jeung ulama salaf. Nah, tapi perbedaan pendapat ieu lain dina prinsip. Nah, prinsip nama antara ulama salaf jeung ulama khalaf teu bentrok, teu beda dina harti tauhidna. Dina harti tauhidna mah antara ulama salaf jeung ulama khalaf teh sarua kitu. Yadullahi yad didinya lain tangan Allah. Cek ulama salaf lain tangan Allah. Maknana teh cek ulama khalaf oge maknana teh lain tangan Allah. Ngan ulama salaf mah teu wantuneun ngamanaan kecapiadun didinya. Ari ulama khalaf mah wantuneun ngamanaan ku makna anu disalurkeun kana makna anu teu bertentangan jeung hukum akal. Artos dina kitab Kharidatul Bahiyah aya katerangan kayak dengan ngeunaan pendapat ulama salaf jeung ulama khalaf wa kullu nasin awhama tasbiha fawwidhu awilhu fawwid warung tanziha. Jadi sakur nas boh nas Al-Quran atau nas hadis anu awahama tasbiha anu mere cipta salah karena sarupa sapertikeun kecapiadun. Tah maka awilhu kahiji awilhu sok ditakwil. Fawidnya kumaha? Wa kullu nas awahama tasbiha awilhu aw fawid warung tanziha. Awilhu sok takwil panjeun ulama naon eta? Ulama khalaf. Awilhu ditakwil. Awilhu fawid atau tafwid ke Allah. Wallahu a'lam makna teh nya. Makna teh wallahu a'lam bissawab. Allah anu kuningan kana makna ngomong bubar. Allah anu kuningan kana anu sabenerna. Memang dua-duanya benar. Ulama khalaf benar, ulama salaf oge benar. Ngan anu meneran mah ngan ukur hiji. Ya. Kabehna
dua-duana baik anu bener atau anu beneran dijamin ku Allah. Dijamin ku Allah. Ngan beda buruhanana. Ya, lamun anu bener mah hiji, buruhna ti Allah teh. Lamun lamun anu bener mah dua buruhanana ti Allah teh. Aya dijamin ku hadis, aya hadisna eta teh. Dawuhan kanjeng Nabi naon cing hadisna? Mani jitahada fa asoba falahu ajroni wa mani jitahada fa akhta'a falahu ajrun wahidun. Ya, sah saja mengijtihad, ngerahkeun seluruh kemampuan anak. Dipikir, dibulak-balik, dipopai dirasa-rasa. Terus dibandingkan jeung Al-Qur'an ayat anu hadisna tuluy jeung istinbat timbul ngaistinbatkeun hukum. Nah, hasil buah pikiranna teh nah eta ijtihad ngaranna. Nah, hasil ijtihad teh fasoba meneran jeung sakumaha anu di Allah dina manana teh kitu. Nah, maka falahu ajroni eta jamak menang 2 ganjaran, eta mujtahid menang 2 ganjaran. Tapi lamun ijtihad tapi henteu meneran, maka falau ajrun wahidun boga hiji ganjaran. Dua-duana oge di buruhan ku Allah. Itu model atletnya, atlet anu lomba pemanah gitu tanya, lomba pemanahan geuningan supaya lesanana sasaran manahna geuning aya titik. Nah, titik bulut bisa luaran titik aya bulut, saluran aya di bulut buki lega, buki lemar naon teh buleutna. Nah, sarare oge ijtihad. Seluruh para atlet itu ngerahkeun kemampuanana dikeceng hayang nepi kana naon? Kana titik anu pang tengah-tengahna eta sasaran utamana. So, dikeceng cepot. Wah, ya. Cepat. Di luar titik. Ya, di luar titik. Ngan dina jeroen bulan-bulan anu pertama. Jadi antara titik anu di tengah jeung bulan anu pertama bulan anu pangletikna. Nah, berarti pada ijtihad mah hayang pas pisan kana titik. Tapi henteu menerang. Aya deui anu jadi mah dikeceng. Lesetkeun ceprot pas pisan dina titik. Ya. Oh, berarti anu pas dina titik eta juara kahiji, anu dina luaran titik juara kadua. Dua-duana oge meunang hadiah. Itu tanya aya hadiah juara kahiji, juara kadua, juara katilu nya. Aya hadiah juara kaopat teh? Harapan kahiji, harapan kedua, harapan katilu. Tah eta geuningan dibere hadiah duanana lamun anu meneran nya dibagi di enam teh kabagian dua lipat hadiahna anu kahiji tina ladang hasil ijtihadna, anu kadua tina ladang meneranana. Terus teuing anu teu meneran oge diberi hadiah ngan hiji hadiahna hadiah anu kahiji nyaeta hadiah ladang ijtihadna unggul hingga aya hadiah ladang meneranana. Kartos pasal ke-10 pembagian hukum akal. Pasal ke-10 pembagian hukum akal. Hukum akal ayat 3 wajib akli mal akli jadi akli. Iji tadi wajib akli. Ma la yutasawwaru fil akli adamu. Perkara anu bisa kagambarkeun ku akal beriji dina awalna.
urusan ngaji. Dulu ta'rif yang diakui bahwa istilahnya mungkin wudu. Ma yasimu akhiru dulu adamu perkara anu sah akal ayatnya di luarnya. Contohnya alam tomang ayatnya di luarnya dan besar kahar dua kali ayatnya di luarnya di alam. Ayat perkara anu dilarang berhukum syarat tapi menang dihukum akal. Contoh hukum Abu Jahal. Manehna ngalanggar kana ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian manusia, berdoa kepada marane kado kepangeran anu geus nyieun marane. Jeung jalma anu sabenerna marane supaya marane taraku kabeh. Dawuhna deui ayat anu sanes Bismillahirrahmanirrahim. Man yahdillaha fahuwal muhtadi wa man yudlil faqad dalla waliyyan mursyida. Sahajana anu Allah pasti dari pituduh. Jeung sahajana anu sasar ku Allah pasti ngarang pidanana anu mere pituduh. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal ke-10 pembagian hukum akal. Saatosna urang nganyahokeun takrif nu kumaha anu disebut hukum akal. Aya definisieuna tadinya. Ayeuna ngalincah kana martelakeun pembagian hukum akal. Hukum akal kabagi kana 3 bagian. Hukum akal kabagi kana 3 bagian. Kahiji aya anu disebut wajib, kadua muhal, katilu jaiz. Wajib akli, muhal akli, jaiz akli. Wajib cek akal, mustahil cek akal, oge jaiz wenang cek akal. Masing-masing aya definisina. Ta'rif wajib akli ma la yutasawwaru fil akli adamuhu. Hartosna perkara anu teu bisa kagambarkeun ku akal gorisi dina eueuna. Teu bisa kagambarkeun ku akal gorisi dina eueuna. Maksudna teu bisa kagambarkeun teu kaharti lah. Teu kaharti ku akal gorisi teu kaharti eueuna. Akal gorisi teh apa sih anak telingannya? Akal teh kabagi dua, aya akal gorisi aya akal logik. Akal gorisi teh nyaeta akal anu mampu dipake mikir-mikir nepikeun ka manggihkeun kana ayana Allah teh eta akal naon? Akal gorisi. Geus lah pembahasan eta entosnya. Nah, akal gorisi urang teu ngartieun eueuhna. Nah, perkara anu teu kahartieun ku akal gorisi eueuhna eta perkara. Kulantaran teu kahartieun eueuna berarti akal gorisi urang ngartina teh kana aya bae wungkul kitu tah. Eta wajib akli, artina pasti ayana cek akal. Itu contoh Allah wajib aya. Wajib akli, Allah kasifatan ku sifat wujud. Hartina teu kaharti ku akal gorisi lamun Allah teu aya. Itu Allah wajib kasifatan ku sifat wujud. Wajib di dieu lain wajib syar'i, lain wajib adi, lain wajib cek syara, lain wajib cek adat, tapi wajibna wajib cek akal. Artina kaharti ku akal gorisi mun Allah aya, teu kaharti ku akal gorisi mun Allah teu aya. Jadi akal gorisi urang narimakna teh kana aya wungkul, teu narima kana eueuna. Atawa contoh ayana jirim ngabutuhkeun kana lolowong sasrena eta jirim pikeun
ngancik. Contoh ayana jirim atau bisa dikatakan jentul. Jirimnya contoh ya inon dia wadah kacamata ya teh disebut jirim. Nah, sepanjang akal ieu jirimnya ieu jentul ngabutuhkeun kana lolowong anu dibutuhkeun ku ieu jirim teh asal aya sakalieun ngancikna ieu jirim we kitu tah. Nah di dieu aya lolowong gang malahannya lega lawongnya lega tah dina lawong eta sok bisa jirim nempat dina lolowong eta sarta lolowong anu dibutuhkeun ku ieu jirim teh ngan sakadar pikeun sasrekeun eta jirim nya di luar sasrekeun eta jirim teh dibutuhkeun tah lolowong dina anu sakurileungan ieu teh dibutuhkeun ku jirim ieu. Nah jadi ngabutuhkeun kana lolowong berarti lamun henteu aya lolowong mah eta jirim moal bisa ngancik sapertikeun dina benda padat anu henteu aya lolowongan ieu jirim moal bisa ngancik. Sok geranya kumaha sok nya tuh kalau ngagoler kitu teh nya moal bisa tembus kana ayeuna benda padat kitu tah eta ceuk akal. Kumaha aya paku nya paku eta bas jeung meja nya oh meja dipaku aya paku 5 cm, paku 7 cm, paku 10 cm, paku 12 cm, sok dibungkuskeun kana nu padat ieu. Ditakor ku palu, jin tok tok, jin tok tok, jin tok tok, tok tok. Padahal eta bener padat nya, eta bener padat, eta paku dipaksakeun. Tah, eta panceunah bener padat aya jirim bisa ngancik dinu padat dinu aya lolowongan. Tah kieu ya dina masalah eta lain berarti jirim bisa ngancik dina benda padat, lain berarti jirim bisa ngancik dina anu henteu aya lolowongan. Tetep sanajan paku dikupeskeun ku pas tak kitu pagawean pas masak nyumput-nyumputkeun paku geuningannya anu boga bangunan menang mulian paku eta sing teu pas disuput-suput keun geura paku itu lakuan eta pasna. Nah alhamdulillah ku ayeuna paku dibobeskeun kana anu padat kai anu padat anu tuas lain berarti jirim paku bisa ngancik dina benda padat anu teu aya lolowongan. Tetap eta jirim paku ngancik dina lolowong. Adapun benda padat anu tadinya ye kai benda padat. Nah benda padat eta sanggeusna dipaksa eta paku asup mempes kana papadatna kai kitu tanya ditakol tok tok tok. Nah dipaksa maka anu tadina padat papadatna kayu nyiriwidil gitu tanya nyiriwidil jadi merean pikeun ngancikna jirim paku. Jadi anu nah teh nya tetep eta paku ngancik dina lolowong ngan asal ngabutuhkeun sasrekeunna eta paku teh karose tas. Nah eta diantara contoh hukum wajib akli ayana jirim ngabutuhkeun kana lolowong sasepna eta jirim pikeun ngancik eta wajib akli. Jadi teu kaharti ku akal polisi lamun aya jirim ngancik dina benda padat anu daya lolowongan. Kita dua takrib muhal akli mustahil cek akal malayu tasawwaru fil akli wujuduhu
artosna perkara anu teu bisa kagambarkeun ku akal warisi ayatna artina teu kaharti ku akal warisi ayatna eta perkara berarti teu kaharti ayatna teh atuh ngartieuna teh kana naonana kana eueuhna ieu mah sabalikna tinu tadi wajib akli mustahil akli teu kaharti ayatna berarti ngartieuna akal teh kana naon kana teu ayatna contoh mustahil Allah apes tegasna teu kaharti ku akal warisi lamun Allah apes ta eta anu sakur-sakur sifat-sifat anu mustahil contoh Gusti Allah apes Allah teu kawasaeun teu bisaeun teu kawasaeun teh Allah teu bisaeun nah eta mustahil jeung akal mustahil akli ya artina teu ngarti ku akal warisi ayana sifat apes di Gusti Allah irrasional tidak masuk di akal Allah kasifatan ke sifat apes nah etanya eta mustahil akli contoh deui nya jadi contohna mustahil akli mustahil ayana jirim teu butuh kana lolowong geusang ngancing tegasna teu kaharti ku akal warisi lamun wujudna jirim teu butuh kana lolowong geusang ngancing tadi harus kajelaskeunnya jirim teu butuheun kana lolowong eta mustahil teu kaharti ku akal tilu nomor katilu takrif jaiz akli nah terus wajib akli mustahil akli ayat jaiz akli istilahna mungkinul wujud jaiz akli tanya mungkinul wujud anu tarifna definisina ma yasihhu fil akli wujuduhu wa adamuhu perkara anu sah ceuk akal ayana jeung eueuhna ya perkara anu sah ceuk akal ayana jeung eueuhna sah ayana sah eueuhna ceuk akal jadi akal orang ngesahkeun kana ayana jeung ngesahkeun kana eueuhna maksudna akal orang ngartieun kana ayana ngartieun kana eueuhna ku ayana ku eueuhna dua-duana kaharti ku akal urang ku akal warisi manusia eta jaiz akli contoh semesta alam semesta akal warisi urang ngartieun kana ayana jeung ngartieun kana eueuhna ngartieun kana ayana sabab didamal ku Allah di alam ngartieun kana eueuhna lamun Allah teu ngadamal kitu contoh incu jenal jenal boga incu jeung teu boga incuna akal urang ngerti ya bisa masuk di akal jenal bakal boga incu engke teh bakal kawin ka saha ya nah jenal kita bakal kawin geus kawin boga anak geus anak geus dewasa dikawinkeun jadi boga minantu geus boga minantu boga incu we ka dikenana teh relai we nya incu nya kasaha jenal ka bisu nah eta incu jenal eta incu jenal teh mungkinul wujud mungkin ayatna kongang ayatna maksudna akal warisi urang ngartieun lamun jenal engkena bakal bogaeun incu oke akal warisi urang ngartieun lamun jenal teu boga incu gitu akal warisi urang ngartieun lamun jenal boga incunya sabab jenal kawin geus kawin boga anak dewasa dikawinkeun boga minantu tuluy boga incu we tah logis kitu kaharti ku akal ayeuna
buktina lamun jenal terbuka incu kahartieun ku akal nah jenal na mandul atau anak jenal na mandul gitu nah tapi kan jenal terbuka incu eta bisa dimengerti ku akal tah eta ngaranna jaiz mayasiu fil akli wujudu ada karti ku akal ayana jeung karti ku akal nah aya perkara anu dilarang hukum syara tapi wenang cek akal cek hukum akal padahal dilarang hukum syara tapi hukum akal tetap berwenang ayana jaiz akli itu tanya padahal dilarang hukum syara tapi akal tetap jaiz karena itu perkara teh contoh seperti kuburna Abu Jahal kubur manehna ngalanggar kana ayat Al-Qur'an ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun manusia-manusia aranjeun kudu nauhidkeun ka pangeran aranjeun nunggalkeun ka pangeran aranjeun Alladzi khalaqakum ya tadatanu geus ngadamel ka aranjeun jeung jalma-jalma anu samemeh aranjeun supaya aranjeun takwa. Nah, ieu ayat nandakeun yen manusia kudu bertauhid, teu meunang musyrik. Ya, manusia teu meunang musyrik sapertikeun Abu Jahal. Abu Jahal musyrik, ya. Eta teh dilarang ku Allah. Dasarna ieu ayat he manusia-manusia kudu aranjeun kudu nauhidkeun di tafsir Jalalain nya kudu di dieu teh di tafsiran ayat wahidu aranjeun kudu nauhidkeun. Nah, aranjeun kudu nauhidkeun jadi ulah musyrik. Jadi nauhidkeun teh jadi urang kudu aya ngayakinkeun kana ayana Allah sahiji anu disembah sembahan urang teh Allah unggul di luar Allah teu hak disembah baktina. Tah ayeuna eta Abu Jahal asok nyembah kana berhala berarti eta dilarang ku Gusti Allah. Nah, sok cek tadi aya perkara anu dilarang hukum syara tapi wenang cek hukum akal. Seperti kuburna Abu Jahal dilarang eta kuburna teh hukum syara tapi kuburna Abu Jahal teh wenang cek akal jaiz akli artina kaharti ku akal warji lamun Abu Jahal kubur jeung kaharti ku akal warji lamun Abu Jahal iman kaharti ayana jeung kaharti eueuh. Nah ieu masalahna kaharti jeung teu kahartina ada hukum akal mah nya kaharti jeung teu kahartina lain pisugan jeung pinarakaunana gitu. Nah dawan Allah deui dina ayat anu sajenanya may yahdillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida. Surat Al-Kahfi ayat 41. Saha-saha jalma anu dibere hidayah ku Allah pasti narima pituduh narima hidayah jeung saha jalma anu disasarkeun ku Allah pasti wan manggih pijang maunana anu bisa mere pituduh. Lamun jalma ku Allah geus dibere hidayah pasti eta jalma bakal meunang hidayah. Alhamdulillah kurangnya terus dipasihan hidayah kurang dikeresakeun ku Allah jadi jaman iman. Alhamdulillah. Fahuwal muhtadi eta jama menang hidayah. Tapi sabalikna wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida. Jeung sasa jama anu disasarkeun ku Allah dikeresakeun jadi jama sesat. Eta memang hakikat ku Allah nya. Sabab wahdatul mawjud fil af'al aya anu ngagaduhan kita mah iwati Gusti Allah termasuk Abu Jahal kubur kitu nata dikeresakeun ku Allah. Nah keun kela dina babi rodat lah.
dina bab irodat, dina sifat irodat. Aya beda antara dikersahkeun jeung diparentahkeun. Kitunya kadanya kekelah perpanjangan ke dina sifat irodat. Mau kali bahasa ayeuna bisi teu ramai ke dina usulna. Keun kewe lah kewe. Sahajama anu disasarkeun ku Allah pasti moal manggih pijalmalna anu mere pituduh. Lamun jalma geus dicap ku Allah sebagai jalma sesat seperti Abu Jahal, ku Allah geus disesatkeun, maka moal aya hiji jalma oge anu mampu pikeun mere hidayah ka eta jalma cacat ning Rasul pisan. Ya, Rasul kumaha pangkating urang, cacat ning Rasul pisan teu mampu mere hidayah ka seseorang seperti Abu Lahab. Abu Thalib. Wah, anu bebeakan ngabela akang jeung Rasul. Tapi sayang 1000 kali salah, sayang dina nalika menghembuskan napas terakhir nya ceuk sakaol Abu Thalib henteu iman. Aya dina kakufuran. Nah, padahal Kangjeng Nabi aya. Kangjeng Nabi salib di katuhun Abu Thalib, Abu Jahal dikeun saeunana nya. Saur Kangjeng Nabi, ya Aba Thalib, qul la ilaha illallah, wa ya Abu Thalib ucapkeun la ilaha illallah. Wong geus Abu Jahal mangkong. Mangkong. Waduh. Eta bingung eta Abu Thalib nepikeun ka menghembuskan napas terakhir. Abu Thalib tidak membawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tegasna maot dina kakufuran. Padahal Kangjeng Nabi berusaha setengah kolah pikeun supaya Abu Thalib maut husnul khatimah, supaya Abu Thalib meunang hidayah di Gusti Allah. Nepikeun ka kitunya, nepikeun ka mautna henteu aya dina kaimanan, aya dina kakufuran. Kangjeng Nabi ngaranna sedih luar biasa. Nah, jawaban Allah. Nah, saur Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Muhammad jangan bersedih. Anjeun ulah sedih kepada Abu Thalib teu mawa iman mautna. Sabab anjeun sanajan pangkatna Rasul moal mampu mere hidayah ka jalma nu dipika cinta ku anjeun nyaeta Abu Thalib. Walakinnallaha yahdi man yasha, tapi Allah satu-satunya yang bisa memberi hidayah kepada siapa saja yang dikehendakinya. Kartos Nah, jadi masalah iman jeung kupurna seseorang, ya, masalah iman jeung kupurna seseorang ceuk hukum akal eta kumaha mungkinul wujud kaharti ayana kaharti eueuhna. Lamun Allah mere hidayah berarti eta bakal iman, mun Allah teu mere hidayah berarti eta kupur nepikeun ka modal. Nah, kartos bab kaopat kewajiban makrifat Allah. Bakal panjang bahasan, kaburu asar mantennya mal main waktu. Nah, sesuainya di waktu dan gelombang yang sama kita bersua kembali di angkasa. Nah,